Kulantaran si daging salmon teh mahal bestinya jadi enak mah ngagoreng kulit nawe biasa besti waktu istirahat di pagawean teh sok hayang ngemil geuninganan daripada ngahuhulang tamu mendingan urang barang jieun ayeuna teh tenan harek nyieun kulit salmon crispy can pernah ngasaan panannya sarua tenan hagi can pernah besti ari di amu-amu mah geuninganan daging teh bau hanyirnya besti jadi wae teh urang olah kulit nawe hungkul ari sapanya tenan teh ieu si kulit jeung si daging di tengah hiji padahal mah masih kene ngahiji atuh meureunnan kudu digawean deui biasana mah nempo daging salmon teh dina sushi ayeuna mah dina jero baskom aya kulitan tadi nama kutenana teh dibrekeun digoreng kabeh tapi diilik-ilik teh si daging teh kararandel geuningan besti ari daging salmon dikumahakeun pikir-pikir kitunya tenana teh can pernah olah daging salmon daripada mikiran daging salmon ayeuna mah urang kumbah heula we kulit ulah reuas besti aya iklanan sakedeung biasa mode jailna kaluar naon we diulah besti urang balik di kana topik ngumbah heula salmon arek diolahkeun ti heula teh ieu si kulit salmonna lamun daging nama dikumbah heula we sing bersih anger we geuninganan lunyu besti jiga aya minyakannya lamun geus dikumbah kieu mah urang tuluykeun we uyahan heula nah cenah tenana salmonna menang di uyahan bener nama besti salmon ieu teh karasa gurihna kitu ngeunah lamun misalna teu diuyahan oge tapi da ngaranna letah orang Sunda mah kudu karasa uyahna besti can pas lamun misalna si uyah teh can karasa sabari nungguan si uyah nyerep kana jero daging salmon tenana teh rek nyiapkeun heula tarigu aja ngagoreng ieu kulit salmon bismillah we sugan we atuh jadi ieu ge bumbuna teh asal-asalan aya ladaku diasupkeun aya masako diasupkeun aya ketumbar diasupkeun sugan we atuh nya besti bener sugan we ngeunah lamun teu ngeunah nya kumaha deui atuh da geus kapalang di jieun salain masako tadi ge diuyahan di besti sieun teu karasa uyah samemeh kulit salmonna diasupkeun uak-uak heula ieu tariguna supaya si bumbuna teh nyampur jeung tariguna lamun geus kieu mah kakarak we asup-asupkeun si kulitna teh besti teuing bener teuing salah ieu tutorial lagi anu penting mah dibalur we ku tarigu ide sorangan teh nanah we nyieun modelan kieu teh atuh da bingung besti kulit salmon kudu dikumahakeun piceun nya diolahkeun biasa pasti teu ngeunah kulit nu kieu mah da bau hanyir jeung dilembeh jadi we nyanyahoanan rek digoreng ayeuna teh minyakna mah geus dipake ninganan miheulaan ngagoreng sampeu untung we besti ieu teh teu bebeledugan digorengna teh jadi we teu kudu ditutupan ieu teh geus asak urang angkatnya besti geus warna koneng kieu geuning samemeh ngasaan ieu nu asak urang asup-asupkeun deui ieu nu atahna kudu nama minyakna loba tapi ieu mah pengiritan we ngagorengna teh ngirit besi gagal kete besti nyaah panan kana minyakna besti pas diilik-ilik teh garing geuninganan alus imah tapi henteu afdol lamun misalna ieu si kulit salmon teu lada untung we boga bubuk cabe ieu teh besti urang auran bubuk cabe saeutik bener we pas digegel teh meuni kriuk. Nah, pan kriuk bari jeung can mandi baju buladig oge. Nah geuninganan besti di ladaan mah. Menikat poho deui besti dina katel teh aya keneh untung teu tutung. Anu sabelah eta teh besti keur meungkeuran hayam anu guguluprukan teh. Tanggal geuninganan besti ngagorengan nu kieu teh meuni asa hayang buburu beres. Jaba dina nampana teh loba keneh, ieu masih keneh ngagoreng. Mang bener besti bari ngeceblek teu angeus-angeus geuninganan tanggal. Ieu mah dikususonkeun ajang jelema sabar kosna teh ngagorengan nu kieu. Ari teh nanah masok penasaran di awal hungkul besti ari pertengahan kieu teh sok hoream. Tapi da kulantaran teh nanah anu mulai nya kudu diberesan we meureunan. Mun misalna gantian ka Ami sok ngomong kieu ye hayo we diajar cenah meh bisa emang bener kitu teh mah besti teu salilana kudu jeung inung ujung-ujungna teh ngadoa Allahumma paksakeun buburu beres